Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para warga kaum dangu, mangga urang lajeng kendai ya dongeng. Anu judulna Rukmini Nagih Pati dina bagian kagenap. Mangga kapala wargi ulah hilap tombol subscribe-na di kan heula dicolek. Nah, atur nuhun wilajeng ngadangukeun. Para mitra sadaya, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Rukmini Nagih Pati. Ieu dongeng karangan Uwa Tatang ayeuna nincak bagian ka-6. Dongeng di menalika urang paturai kamari parantos dugi kanalika bahasa smita nepangan ka Mang Darta. Kumaha terasna ieu dongeng para mitra nimulkeun patelak antawis smita sareng Darta urang sami-sami hanca we dongengna. Mudah-mudahan ieu dongeng tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberahmana. Atuh kasugri kaum dangu di mana wae ieu siaran tiasa katampi Mang Jaya ngahaturkeun nuhun. Serat-serat ti para wargi hatur nuhun katampi alamat Mang Jaya nyaeta Jalan Radio nomor 8 di Kota Kuningan. Akintunae serat kanggo Mang Jaya kitu kahatur Mang Jaya kitu. Alah kahatur Mang Jaya alamatna Jalan Radio nomor 8 Kuningan. Mangga tu para mitra urang hanca wae dongeng judulna nyaeta Rukmini Nagih Pati dina bagian kagenep. Setan sia, yo Darta. Dewe kadieu lain lantung tambuh laku, lain lunta tanpa seja. Tapi rek aya nu baris dicaritakeun ka sia, ngarti? Ati kajauhan ge ku kaula geus kajudi, Sasmita. Anika datangna ka dieu, lintang rek ngadatangkeun pidola kaheun. Lintang rek ngadatangkeun ka gorengan. Rek ngadatangkeun bibit rurujit biang kaonaran. Cing atuh Mita geus waktuna antara Anika jeung kaula nyaliksik diri pribadi. Nyasar kaayaan waruga. Da urang teh geus pada-pada kolot. Anika geus kolot, kalua geus kaula geus kolot malah geus nyedek ka aki-aki. Payusna keur malah geus meujeuhna Anika jeung kaula babalik pikir. Geus meujeuhna miceun adat nu baheula. Nyaeta adat teu balik. Ah, tinggal urang ngadatangkeun nu hade. Moal aya tungtungna hirup manusia saeneng-eneng ngalajur nafsu ngumara-mara. Bari nganteur kana hayak-hayang pangajak setan. Cantang tu sabara poe deui antara Anika jeung kaula kumelenang di alam dunya ieu. Nu tangtu baris mulangna ka alam barjah. Hahaha, sugan lieur si Abah Darta. Make los-los nyaritakeun si Barjah sagala. Si Barjah mah baheula ge geus koit alias modar, geus madot deuleuh. Pas Sasmita nyeung seurikeun. Oh, nu dimaksud ku kaula mah lain si Barjah urut babaturan Anika. Tapi ieu mah alam Barjah alias alam kubur pibalikeun manusia nu salalawasna. Didinya manusia baris ninghareupan dua jalan antara naraka jeung sawarga. Naraka keur manusia nu nyimpang tina dasar agama. Keur manusia nu hirupna sarakah, keur manusia nu ngalampahkeun kana itikad goreng. Ari kasebut sawarga, nyaeta keur manusia nu iman. Anu getol ibadah nu bisa ngalaksanakeun parentah Allah. Nu bisa nyingkah anu dilarang atawa anu dicegah ku Allah. Desangka euy becus ngadalil siling Darta. Make nyaho naraka jeung sawarga sagala. Na iraha ilaing ngeuleu naraka jeung sawarga. Ilaha ilaing nganyang ka ditu. Aya naon di naraka jeung sawarga teh ha? Montong ngomong kitu ilaing. Silaing ca nyaho Darta. Bolon otot leho geus nya becuseun ngomongkeun naraka jeung sawarga mah.
pikirkeun mah hirup di dunya jeung kasenenganana, pake hade wareg barengakan. Tibrahe es buncir leuwih loba duit. Ieu mah kumaha tiba heula lamun ngomong ngalegot kana urusan alam kubur, alam barjah. Kulibak ka dinya deui, kulibak ka dinya deui. Sok adalah teu ceuli dewek mah euy lamun mangusa ngomongkeun alam kubur teh. Atawa mikiran alam kubur. Sautak saeutik kudu percaya ka pangeran. Kudu takwa ka Allah. Tingali dewek ya darta. Tiba heula tara nyaritakeun urusan alam kubur, urusan alam barjah. Tara nginget-nginget ka Allah. Geuning ngajungkiring keneh teu burung seubeu baranghakan. Teu burung ngining pakai, teu burung tibrahes. Sawalikna diri sia mana buktina? Ari ngomong ka wasinu heueuh sia teh. Ah, santri lain, ustad lain sia teh. Ukur becus ngomong we wungkul. Si bau lok-lok bumengaok sia. Astagfirullahalazim, auzubillahi min zalik. Minta. Cing, atuh ngomong teh ulah katala nyuran kitu euy. Dari disebutkeun jelema ge lomah moal sudi, tapi eta ucap-ucapan ilaing badis jelema teu hideung. Make nyebutkeun teu perlu inget ka Allah sagala. Ieu mita. Dewek rek nanya ka ilaing. Ari ilaing inget keneh baheula anu ngabajeg cokor kuruyung dina pasal ilaing heuleuyan awewe nu boga salaki di Cilindung Garut. Oh inget. Ari da dewek dibongohan. Ari suali bongohan atawa lainna mah teu nyaho ngan pokona ilaing rumasa aya nu ngabajeg cokor kuruyung lai. Tah harita waktu si Laing dibajeg cokor ku dewek kadenge si Laing ngaguak nyebutkeun aduh tarik naker. Bari tuluy ngadeprek kalawan alah-alahan. Nya si Laing harita alah-alahan bari ngadeprek. Heuh, sasmita nemana ponok tur teugeug. Kunaon pangna ilaing nyebutkeun aduh bari terus alah-alahan. Nya ku nyeri sia matak dewek alah-alahan ge. Kunaon sia kala seuri? Pasasmita muncer. Ai seuri sotenan dewek mah ngarasa lucu ku omongan ilaing ngan moal we disebutkeun jelema ka wasnu lieur mah deuleu. Tadi ceuk ilaing teu perlu inget ka Allah. Tapi geuning eta basa aya nu ngabajeg cokor kuruyung make nyebutkeun alah-alahan sagala. Mana kitu ge ilaing teh inget ka Allah. Jadi lamun kitu mah ilaing teh rajin inget ka Allah lamun aya nu karasa atawa keur bangi ka nyeri. Ku dasar kitu dewek ngadoakeun ka ilaing mita. Muga-muga ilaing sing mineng mangi ka nyeri ngarah mineng inget nyamat-nyamat Gusti Allah. Eta-eta si congcorang murus. Si bau lok-lok bau bungaok. Si kodom hoyo siang adun ngaco ke mana karep. Si borok kokok turunan si dar turunan sa si darta. Ya, poko nama sia gera maju rebah ke nyedada. Nungaran si Sasmita turun si ajurik. Mentong ngecedo gue dirinya si ada jika manuk gele. Pas Sasmita satuluina kukubuk nafsu. Telebar-lebarin kuda da ilaing mamita. Make nita ngarebahkeun dada sagala namoal kaduhung kitu lamun dada ilaing rebah atawa entengna tulang dada riksak. Cobaan heula ku ilaing sadarta. Lamun bener-bener ilaing satu tanah teureuh jawara Cilindung geura rebahkeun dada si Sasmita deuleu. Sok maju sia. Pas Sasmita ngagak-gak ngeunah seuri. Ngancerut lemang darta turun bangun tenang naker. Sedeng pas Sasmita geus sayaga diburuan. Barang Mang Darta rek ngalengkah ujug-ujug jeleng ti pongpok imah aya nu luncat. Ka tengah-tengah buruan ana bre horeng nyiruk mini. Anakna Mang Darta bari pok nyarita kalawan neuteup seukeut kana beungeut pas Sasmita nu geus sayaga. Gampang jeung nu jadi bapa mah jeung kuring heula Pak Ita. Ka di mana kuring geus teu bisa ngarebahkeun dada Pak Ita kakara kudu jadi bapa. Kunyuk sia mondong pipileun kana urusan kolot nyingah deuleu. Sing dipetrik sia kuai mane mah bolon bau kere jaringao sia katama-tama awewe dibetus nanahon paling-paling sia cebleh kasindre kuai ini sia. Pas Sasmita setengah ngahina kanyiruk mini. Pak Ita cek saha kuring lalaki memang bener kuring teh awewe bari disebut nage bau kere jaringao tapi keur diri kuring ulah disasaruakeun jeung awewe sejen anu nincak kana paribasa. Awewe ponok lengkah reut deuleu kabisa ukur juuh cimata
Kitu sotenan awewe pasejen Pak Ita. Tapi keur kuring mah ulah disa kompet daunkeun. Ulah disa darajatkeun na kapinteran atawa pangarti teh keur jiwa lalaki wungkul kitu. Nanduani gelut teh lalaki wungkul. Sanajan awewe ge perlu pinter, perlu jadi jelema ngarti. Eueuh salahna jiwa awewe bani kana gelut. Ulah ngernahkeun teuing kana harkat darajat kaum awewe teh tu Pak Ita. Sanunyaho jaganing geto. Jiwa awewe nu leuwih pinter, leuwih ngarti, leuwih wani batan jiwa lalaki. Didenge-denge teh teh tadi meni asa sangeunahna pisan ngahina kana harkat darajat batur. Rasa maneh keur meujeuhna nyanang kabeungharan, keur meujeuhna nyaning kasugih. Rasa maneh keur hurung nangtung siang leumpang ngahina meni sangeunahna, ngahina bebeakan. Yeuh Pak Ita, dikira kuring teh nyaho kana maksud jeung tujuan Pak Ita datangna ka dieu. Bari ujug-ujug ngucapkeun carita anu teu merenah ka hareupeun bapa kuring. Dikira kuring can ngadenge kitu. Geus nyaho kuring oge ieu Pak Ita. Pangna Pak Ida datang ka dieu teh nyaeta rek nyarek ulah kadatangan ku anak Pak Ita. Jelasna mah Pak Ita teh teu doa mun jadi anak miharep ka diri kuring. Pedah kuring kasebut turunan jelema nu heureut pakeun pungsat bahan. Dahar sore teu isuk. Jelema eueuh tingalieun batur. Memang diaku ku kuring oge Pak Ita. Pak Ita teh minang ka dieu teh. Anak Pak Ita minang ka dieu malah sok rajin barang bere. Tapi lain kuring nu mitah lain. Lain kuring nu menta estu karepna sorangan. Niatna sorangan Kang Pardi sok datang ka dieu. Yeuh Pak Ita, najan kuring jeung nu jadi indung bapa eueuh kaboga, moal rek ngababado lalaki. Moal rek nyeret lalaki, moal rek mikat rejeki moal. Sokomo lamun kuring dari nyogrog-nyogrogin maneh kalalaki. Amit-amit. Yeuh, ari diri kuring kasebut jiwa awewe kudu kitu mah. Jabah kuring rumah saboga kaimanan. Jeung teu rido dewe ari kuring kasebut jiwa awewe kudu ngernahkeun harkat darajat mah. Cenah eta pa eta teu satuju atawa teu doa nu jadi anak rek miharep ka diri kuring, terserah. Rek ngalangan, rek nyarek, pek. Da kuring ge teu hayang-hayang boga salaki ka anak Pak Ita. Eta mah niatna sorangan. Dina ditampana oge ku kuring. Lain rek kawin ka Pak Ita tapi rek ka Kang Pardi. Atuh Kang Pardi rek nurut kana panyarek Pak Ita teu naon-naon. Moal ceurik lolongseran kuring ge moal. Moal uleng kabumbulengan, moal pae jadi siit sanajan kuring teu jadi oge. Dipiharep ku anak Pak Ita da loba keneh lalaki sejen. Loba keneh anu kasep, loba keneh nu beunghar. Ku haliah dunya. Nah nu benghar loba duit teh loba dunya teh Pak Ita wae sorangan. Nu ngakeukeun jago sugih ku pangarti lebel wawanen teh Pak Ita wae sorangan. Yeuh Pak Ita, tong ujub ria jeung takabur. Tong reueus teuing dumahirup keur meujeuhna surung nangtung siang leumpang ku urusan dunya Pak Ita. Sokomo bari boga sifat ngahina ka sasama umat Gusti mah. Ulah rasa maneh batur hirup teh eueuh kaboga. Hirupna sangsara balangsak warugana campieul kawas keuyeup apu. Direken cacing cau. Sanu nyaho jelma kasebut eueuh kaboga. Atawa jelma nu sangsara balangsa kadungsang-dungsang tapi batina mah leuwih bersih. Tibatan jelma nu sok ngahina. Nyeruk mini harita para wargi bener-bener eueuh kasieun. Kupas sasmita malah nyarita panjang lebar satengah nyeukseukan. Ngaso para mitra sadaya ngaso heula ngaso. Mitra sadaya, harita para wargi pasasmita barang ngadenge omongan Rukmini kitu tuluy nyarita. Uluh uluh, eta si kunyuk rawun si bau panglai, si bau hitut melados teu uyah naker, sugan anak-anakan bangka waras ya imanya. Geus nurun we kanu jadi ye, nu jadi bapa teh, diajar gede sungut dagang hundu dele. Aya paribasa teng manuk teng anak meraku kuncungan. Uyah tarates kaluhur. Humayua kakolot wani ngomong gitu sagala. Ya Rukmini, montong diturutan sia, montong dipake contoh boga bapak itu watut masih deuleu. Montong. Montong diturutan, montong dipake contoh sotenan ari kana salahna, kana gorengna. Kana hadena mah wajib dipake contoh kunu jadi anak.
samalah kudu diturutan kalayan kolot anu balegna, ya, kalakuan kolot nu balegna teh. Coba eta mah dina Malang eta. Si anak untuk beluk, si goreng patut si Asi Nurmi. Komo kitu deuleu goreng sungut camplak caluta. Sudi najis teuing aing kableg binan tu ka umat model kitu ules ya. Paduli teuing naha da kuring kitu sudi najis abrig-abrigan boga mitoha kanu kitu lalegen. Teh Maruk Mini sedang indungna manu harita kakara balik di tampian. Meningar roncod gigirin Mang Darta salakina. Sabab hariwang kunu jadi anak sok ingis ditenggel ku Pasasmita. Korowok Pasasmita nyentak. Kaneng siapa nyok? Sabal aing mangadengan lagi. Jingka sila itu. Nyeruk Mini angur seringa hehe. Itu. Kala ciciri hiran si kunyuk jika kuntilanak sia. Atur sahanu teh hayang serinya aya anar-anar. Ye. Aya anar semah teu diala teu dionang ngadonitah nyingkah ka pribumi. Henteu lieur mah palehor. Ngomong naon sia? Ngomong naon? Nya lehor. Tira urang kawikeun ku kuringnya. Eta lehor deui, eta lehor deui. Kitu deui eta lehar lehor. Cece anu luhar lehor. Entong wayang ti cirata, cirata masok ka kaloba kelor. Entong hayang ka paita mah luhar lehor. Kaneng sia kunyuk kaneng. Teu lucu sia. Tong maksakeun ari gandeng mah ini teh ti dieu naha? Da teu diala teu dionang. Aduh aing. Lamun teu ngingetkeun ka pepejuh awewe sia. Diluluh bener-bener ku aing sia. Warah kadinya gableg umat sia Darta. Si curig sia. Pasasmita akhirna mah ngaleos. Mung sakitu wae Abah. Iye. Tunyuk. Weu. Nyeruk Mini ngancunan sedang Pasasmita mah teu ngareret deui tuluy bae ngungkuk bali. Sanggeus eueuh kalacat Nyeruk Mini unggah bari hate. Seuri campur keuheul ka Pasasmita. Kojengkang bioya indungna Nyeruk Mini nyampeurkeun sarta nyarita di barung ku ratubna hate. Nyanyi anak ing jimat ma ulah kitu Bioya bari ngusapan awak Nyeruk Mini anakna ari Mang Darta geuk diuk dina babalean bari ngarongkong dompet bako. Ulah kitu kumaha ari ema? Heueuh ulah kitu-kitu teuing ngadon parehareo omong jeung Pasasmita. Kumaha engke lamun heug nyai digitik sedang adatna Pasasmita tea atuh. Geus loba nu nyaho kasebut jelema galak barangasan. Tong boroning ka jijawa awewe sanajan ka jiwa lalaki ge teu weleh saho ka dua gaplok. Jaba manehna mah loba baladna deui. Mama sajaroning ngadenge carita nyai tadi meni asal lenyapan we hate teh ingis nyai nampa paneungeul ti manehna. Omat nyai ulah sakali-kali deui nya kumawani ka Pasasmita. Kajeun ngarehan maneh we urang mah. Dilawan lain lawaneun itu mah ngaranna ge lalaki. Nyai kasebut jiwa awewe bari jiwa awewe sok aya basa ponok leng ka heureut deuleu. Kabisa ukur juuh cimata. Kumaha pirasaeuna nya? Hate ema yeuh. Lamun seug nyai aya nu nyiksa heug geus nepi ka hanteuna ponok umur. Bani ema boga anak teh ngahidep hiji-hijina. Bioya manghariwangkeun kanu jadi anak. Da eta dumeh anakna awewe. Ma, langkung ti payun mugi emang ngahapunten kana kalepatan nyai lahir tu makaning batin. Mobili nyai langkung saur bahe carek. Aya unggelan nu ngajantenkeun teu raos kana manah ema kalayan Agung Paralun sanes nyai Bedang Wangkelang. Sanes moal tumut kana piwuruk ti ema atanapi ti abah. Tadi emas sakitu ipat-ipatanana ka nyai ulah bade wantun-wantun midamel anu teu raos kana manah Pasasmita. Jalan istri mah benten sareng pameget istri mah sok aya unggelan heureut deuleu ponok lengkah. Kalain gampil juuh cimata. Sabadona pangmeget sapinterna istri. Nanging istri ge kumaha istrina atuh emak? Kanggo abdi mah ulah disamikeun sareng istri anu aya unggelan kitu. Mun heureut deuleu ponok lengkah babari juuh cimata. Abdi mah ngagaduhan pamadegan ti alit hoyong sami harkat darajat sapros pameget. Hoyong janten jalmi pinter, hoyong janten jalmi anu aya gunana kangge bangsa, nagara sareng agama, hoyong tiasa tulung tinulungan sareng sasama umat Gusti nu kasebat jalmi, hoyong tiasa nulung kanu ripuh, hoyong ngajait kanu tigebrus, hoyong nganteur kanu ludeung, bari teu aya maksad nyingsieunan, hoyong nyaangan ka jalmi nuju poekeun. Disagedengeun ti abdi sumujud kanu janten ibu
sumemah kanu janten rama oge hoyong ulah hilap kana kapercantanan abdi kadat anu maha kawasa. Nyatana Gusti Allah Subhanahu wa taala nu nyiptakeun bumi langit sareng eusina kalain waparin mang pirang-pirang kanikmatan lahir kanikmatan batin mah. Nyi Rukmini nyarita tenang naker turut tanes siga nu geus boga pangalaman. Ari Mang Darta bapana teu lemek teu nyarek. Harita teh tongoy we para mitra bari ngelepus udud siga nu teu eungeuh kanu jadi anak nu keur nyarita. Ngaso heula ngaso heula ngaso. Denge caritaan anakna kitu Bi Oya tuluy nyarita. Nyai sakumaha anu dicaritakeun ku Nyai Bieu memang bener kitu pisan. Samala emang ngarasa bunga, ngarasa bagja Nyai boga pamadegan nu dicaritakeun bieu. Hiji pamadegan nu kacida mulyana, hiji tanda Nyai anak anu soleh. Kalawan Nyai hayang jadi jelema anu pinter. Ngan pepeujeuh ti ema, omat sarebu kali omat di mana Nyai geus pinter ulah rek minteran ka sasama umat Allah. Atawa kasasama manusia sokomo manusia nu bodo dina geus bodo pangarti poma ulah rek dipake ngalicikan anu leutik di mana jaganing geto Nyai pinang hijeng kasinugrahaan pinang hijeng kasenangan hiru luhur kuta gede dunya ceuk paribasana bro di juru bro di panto ngalayah di tengah imah poma ulah rek dipake reueus ulah rek dipake adigung adiguna. Sokomo bari terus poho kanu ngarijkianana nyatana Gusti Allah sabab manusia kabeh oge ukur ngalaksanakeun akal jeung tareka danu ngabuhulkeun datangna rijki manging Gusti Allah. Sekuma didoakeun beurang peuting muga-muga kahayang jeung cita-cita Nyai masing diijabah ku Gusti Allah kalawan hidup sing bisa mawadiri sing seukeut reret sing ati-ati kana tincakeun lamun nulung ulah bari mentung lamun ngabela ulah bari ngarah. Sajabati kitu sing waspada kana mangsa nu baris datang. Lamun dina mangsa nu geus kaliwat aya dina kasalametan, aya dina jalan nu lempeng, napak dina jalan sampurna. Muga-muga laku lampah nu hade dina mangsa nu katukang-tukang kudu dikabawa. Dina mangsa anu bakal datang atawa mangsa nu anyar. Kitu deui lamun hidep dina mangsa anu kaliwat atawa mangsa nu katukang aya dina kasalahan, aya dina kahilapan. Muga dina mangsa nu anyar mah kasalahan jeung kahilapan teh ulah rek dibawa. Sakitu amanati emma taya salahna ku hidep anggap emma mere warisan jaman atawa piji mateun. Hatur nuhun emma ditampi lahir tumekaning batin piwejang ti emma oge teu hilap ti abah kalayan disuhunkeun karamat sapaatna ti emma sareng ti abah. Nyi Rukmini sujud palebah sukuma Oya indungna. Cegtak-tak Nyi Rukmini dicekelan tuli dijungjungkeun sinanangtung. Ret Nyi Rukmini ngareret ka Mang Darta bapana kitu deui nyuuh kana lahunanana. Seung ku abah moal burung dianung doa. Muga-muga hidup sing jadi umat Gusti anu soleh. Sing bisa mawa diri, sing bisa silih pika welas pika asih jeung sasama umat Gusti. Pangguguh ti abah mah di mana hidup Gusti nekana naon rupa nu dicita-cita ku hidup. Hayang jadi jalma ngarti kalawan pinter bari darajatna teu eleh ku kaum lalaki. Mihapekeun di mana hidup geus boga salaki. Kapinteran jeung ningkatna darajat hidup omat. Ulah dipake reueus sok sumawana-wani nguhak campelak kanu jadi salaki. Tetap salaki panutan lahir nu wajib didama-dama ku hidep wajib dikaulaan ku hidep kasebut pamajikan di mana Nyai diparengkeun boga turunan atawa nu disebut boga anak sing mindeng mere warisan tapi warisan eta lain warisan nu ngarupakeun harta bana ieu mah warisan ati kanu hade sangkan anu jadi anak ngabogan ilmu kasampurnan hirup pikeun nyar kahirupan. Oge abah duka isuk duka page torek ngangkir bapa-bapa anu dimaksud tayalian rek nanyakeun perkara waktuna salamatan Nyai jeung Jang Pardi.
di sagigireun teh tanah Nyai jeung Jang Pari teh jodoh pasti atawa jodoh sakadar kabawa ku cinta. Sabab Jang Pardi nu sakitu kekehna hayang tuluy ngawangun rumah tangga jeung Nyai. Sigana teh kajeun pegat jeung indung bapa tibatan teu laksanakeun Nyai. Komoh kitu manehna geus nyerenkeun duit pikeun ipeka. Hiji tanah manehna rek sabenerna miharep ka Nyai. Mang Darta ngabubuh ku caritaan. Ngabubuh kana caritaan pamajikanana. Bari ngusapan sirah Nyi Rukmini kuniang cengkat kalawan teu loba obrolan deui. Nyi Rukmini jeung maoya indungna arinit katampian sabab geus nyedek kaburit. Malah geus kadenge sora tongeret tingkolear mata kelar. Ciciren mangsa magrib geus rek datang. Para mitra kaum dangu. Dua poe ti sabada pasasmita ngadatangan Mang Darta nu harita ampir-ampiran patelak ngadujajaten. Samalah Nyi Rukmini ge karepna hayang ayonan pasasmita. Ngan teu kungsi der ukur kitu we parerea omong duka pasasmita rada mangsar mingsir nying hareupan Mang Darta. Duka lamun henteu aya widi ti Gusti sangkan ulah aya kajadian salah saurang nu mandigeti. Atuh Jang Pardi sabada pasasmita bapana ngadatangan Mang Darta. Manehna eueuh ngelol-ngelol nepi ka Mang Darta jeung pamajikanana boga timuru. Pantesna teh Jang Pardi care kunu jadi inung bapana, ulah datang-datang deui ka imah Mang Darta. Samalah timuru eta lain bae. Hartina mah Mang Darta atawa pamajikanana sanajan Nyi Rukmini boga timuru kadinya. Tapi keur Nyi Rukmini henteu jadi pikiran teuing atawa boga rasa sieuna teu jadi ngarangkep ka Jang Pardi. Malah katingali kunu jadi inung bapana mah berang. Cek pikirna jadi bae syukur henteu bae teu nanaon sabab lain manehna nu ngekeuhan hayang boga salaki ka Jang Pardi. Padahal para mitra, Jang Pardi geus dua poe teu datang-datang teh keur balangsiar rejeki. Pikeun waragad kawin ka Nyi Rukmini nganduka ka mana balangsiarna. Tong boroning batur sanajan inung bapana pisan teu nyahungeun. Kudasar kitu dina hiji poe Mang Darta ngajurungkeun adina. Katelah Abas sina ngangkir bapa-bapa anana di wewengkon Cilintung Garut. Nu teu kacaturkeun di jalan, teu kacaturkeun ubra-obrol, panjang lebar caturkeun Abas. Adina Mang Darta geus datang kalawan ngiringkeun saurang aki-aki nu pi umureunana kurang leuwih 80 taun. Tapi dina kaayaan waruga namah para mitra sadaya masih keneh cangker, huntu masih keneh rempeng. Ngan buuk jeung janggot geus camaklak bodas lir kapuk demi katelahna aki encon kala cat arungah kalawan aki encon uruk salam. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso ngaso. Para mitra sadaya, sakumaha nu kauninga aki encon harita uluk salam? Sampulasun, rampes, téh Mang Darta nu keur ngajemprak di tengah imah. Gentak ngorejat kojengkang mukakeun panto ana berai horeng nu diarep-arep datang. Ih, geuning aki nuhun teuing kairingkeun gubun ali. Kumaha aki wari luyeng sadayana? Mang Darta nyolongkrong sasalaman. Alhamdulillah si Nini yang baru dah kecalagur Darta. Aduk itu dah yakin dikersakan kene masih kene dipercantan ku Allah. Ku merenang di alam dunia yete. Ku maha di darie wanaras oi. Ayah ibar pinu hati aki mang alingi. Temal Mang Darta gek dariuk dina samak nugis menangam parken titadina. Kamarana atuh meni asa jara rempling kieu Darta. Araya ki biasa we nuju ngaluprak di dapur. Mana? Mana? Mang Darta ngagegeroma oya pamajikanana. Ieu abahna di dapur. Kadieu mana sakalian jeung si Nyai ieu aya aki ti pasir. Mang Darta ngabejaan di tengah imah. Teu sakumaha lila mah oya jeung Nyi Rukmini ting torojol. Eleuh-eleuh eta aki haturan aki kumaha damang? Maoya gancang munyungan. Alhamdulillah Nyai geuning ieu aki teh bisa keneh kumarayap ka dieu.
Mana anak lain ke Darta? Iya, aki cono nyuka nyirup mini. Sumuhun iya, aki. Uluh, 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 geningges dewasa, oi, hampura, ucu, aki, teh. Ay, lain aki meren uyut, hampuranya uyut, teh gelis. Samangsuna uyut, hatur nuhun, tiasa tepang serang uyut. Nyirup mini munyungan bari ngegelenyu imut. Ka urang mana nyai boga salah kite? Taros aki encon. Sedengkeun nyirup mini ditanya kitu anggur ngegelenyu imut. Siga nu kapi asem atuh pok mah oya nemalan. Numawi tacan kaungan caroge aki. Waduh waduh baruk can boga salah aki. Narek ilah atuh boga salah kite geulis lain buru-buru boga anu mang makayakeun. Nyawon nu bogohin ka nyai atawa nyai nawai nu can purun boga salaki. Pira ku nyai sakia ganemol na make eweuh nu bogohin anaman mah. Lalaki kaborowan lamun aya nu teu daekeun ka nyai teh. Sakia herang boncenang na. Aduh, aduh. Majarkeun teh herang boncenang nya euy Abas. Hampura we gedang nyai. Ucu aki mah. Nyaki tu sok resep heureuy, resep banyol kitu. Saewe kilah seura ama beureuy masuk awet anom cek Mang Abas. Oh, dah silai ngomajarkeun teh awet mura cenah dulu. Sidik aki teh loba heureuy teh awet doraka. Aki encon rupi nu raos gumujeng bari nepak kana tuur Abas. Aeh. Aki teh meuni asal reuwas deuleung Darta. Tadi aki teh balik tas di sawah nyampak yeuh Ki Abas keur di singhareupan ku sinini. Heureuwas sotena dume eta we aki diangkir ku ilaing cenah. Ari katama-tama nanyakeun aya naon-na. Ka Ki Abas teh teu bisa nyerangkeun. Kalapokna teh engkewe cenah dirorompok tak kitu. Disangka mah aya nu gering atawa di dieu boro aki teh henteu barang alah heula ti pasir teh. Sabab nya eta rusuh teh ya atuh. Sok sieun nya di dieu aya nu gering. Ari kitu aya naon atuh aya Darta? Saurna deui bara sakitu aki encon teu acan lami reureuh ge. Tos tumaros ka Mang Darta harita. Nyirup mini para mitra ngoloyong ka dapur rek nyician cai keur manehna. Hapunten keur semah hapunten para mitra keur semah. Waktosna see para wargi. Alhamdulillah namai kapidangkeun dongeng Sunda ti Mang Jaya dina carios Rukmini Nagih Pati. Kapala wargi atur nuhun kanu parantos setia di ieu channel Sampurasun Dulur ka Dek Ulah Hilap ka Teteh ka A ka Akang ka Mamang kum kasadayana anu cararanti kanu gararanteng di subscribe heula channelna supados teu katinggalan dina carios-carios anu salajengna. Hatur nuhun kasadayana. Wilujeng permios.